Aduh. Kemana, Kang? Biasa we jalan-jalan lah mas euy. Ini yang wae bieu we teh halus. Biasa. Leledokan. Lain arek neangan awi. Awi Keur keur naon? Awi. Muhun. Eta biasa lah. Kan asa euweuh di dieu mah euy awi teh di Awi belah age mana? tangkal alpuket. Ah, alpukat mah moal bisa ieu atuh. Keur naon eta awi? Eta Keur bangun lain. imah. Lain yang bangun imah. Kamari urang teh ka babaturan. Muhun. Ngaliwat sarita teh. Jadi daharan. Cek asa ngeunah cenah bodas-bodas kitu nya di pake naon teh di cabe cengek. Eta mah awi ngora. Heueuh awi ngora, heuh naon ngan teh rebung. Rebung. Tah urang teh rek neangan naon teh Mas. Nu leutikna ge geus ngeunah. Kumaha nu panjangna? Ah, eta mah bego. Tah bego, nu leutik ge geus ngeunah Mas, kamari ge aing ngaliwet tadi ngan daharan teh. Aya ku urang rek dituak, rek dipuluk. Aya awi mah Kang, tah bawa jug masak. Nih. Jug, awi. Kieu kitu. Euy, nu kieu asakan we. Ah lain nu kieu babaturan ge lain nu kieu. Eh, ieu oge ngeunah. Urang teh padut nu kieu mah. Ah, paling kena kalau ucing. Cocokna oge nu kieu mah keur kandang maneh. Ah, dasar bego. Saya mau tanya Mas, Ya, di sini ada tanah yang mau dijual nggak? banyak Pak tuh mau dijual. Berapa semeter? Ada yang 1 juta, ada yang 800. Emang punya Mas ya? Bukan, bukan Pak Haji. Oh ya Pak Haji. Bapak mau beli? Ya tadinya gitu sih, tapi mahal banget ya. Iya. Sejuta. Mohon, Pak. 800. Ya bisa ditawar lah. Oh bisa? Iya. Ah kalau begitu mah saya mau beli seember aja boleh nggak? Emang Bapak punya uang itu seember? Iya saya mau seember doang, mau beli tanah seember. Ah, Bapak mau beli, mau enggak itu pakai ember. Iya saya Tanah teh. kan meter, Pak. Ya saya mah mau beli tanah cuma seember buat nanam pohon. Mau beli enggak ini Bapak? Eh, si Mas bakalan ngambek. Eh,